Bismillahirrahmanirrahim. Paslun pisiali. Paslun ari ieu teh hiji pasal pisiali tetep dina mertelakeun hukumna narajang sumpah. Wa huwa sareng ari itu sial teh eta al istitolatu narajang wal wusubu sareng ngarontok alal goiri ka anu sejen. Sial teh berarti narajangnya, lain narajang sumpah berarti narajang unggul. Ya juzu menang lisah si kajalma naon daf'u kulli so'ilin nolakna kasakur-sakur anu narajang muslimin anu islam wa kafirin jeung kafir mukallafin anu mukallaf wa goirihi jeung lianti itu mukallaf. Ala maksumin ka anu diriksa tadi ya pailan teh ya juzu lisasi naon daf'u kulli so'ilin tadi dinya pailna berarti min nafsin nyatana tina awak-awakan au torpin atawa tina tungtung anggahota au manfaatin atawa manfaat au budin atawa budi farji nyebut ente wa mukaddimatihi jeung pirang-pirang mukaddimahna itu budu katakbilin seperti kenyium wa muanakotin jeung ngarangkul au malin atawa harta wa illam yutamawwal jeung sanajan teu narima jadi itu harta alama netepan kana perkara iktado anu ngudukeun hu kana itu ma naon itlaquhum ngamutlakeunana ulama fuqaha kahabbati burin sapertikeun sasiki gandrum awih tisosin atawa nangtukeun kajil dimaitatin saperti kulit bangke sawaun eta sarua kanat bukti itu barang anu dicaritakeun teh lidapi eta pikeun anu nolakna amli goirihi atawa pikeun liana itu dapi wadzalika jeung ari itu meunangna daf'u sial teh lil hadisi eta karena ayana hadis asohihi ane sohe lapad innaman kutila innaman saestuna jalma kutila anu dipayahan itu si mante duna damihi karena arah-arah ngajagaan getihna itu man. Au malihi atawa hartana itu man au ahlihi atawa ahli atawa pamajikan ana itu man bahwa maka ari itu baja syahidun eta anu syahid maut syahid wa yalzamu sareng misti minhu tina jadina itu syahid dan naon annalahu saesuna eta tetep ka itu man teh al qatlu ari dipayahan wal qital jeung peperangan ai wa ma tegasna jeung perkara yasri anu nganepikeun ieu ma ilaihi ma kana itu qatlu jeung qital kal jarohi teu beda sapertikeun rahir